Iya teh hari batik nasional. Oh, tak kurang pakai batik kudu mika cinta mika nyaat karena budaya urang sorangan. Sampurasun tepang deui sareng CS channel Sadur. Semoga dulu sehat jasmani dan rohani. Atanapi sing dipanjangkeun yuswana. Penghilap hampangkeun panangan. Kanggo pencet tombol subscribe sareng loncengna. Hati nuhun dan terima kasih. Salam baraya, salam lalajo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Paralun anu kasuhun meninggalih nu dipamri ajrih kapihatu kahiyang rumuhun anu ngawasa ieu alam, alam berang, alam putih, alam karasa, alam karampa, alam bihari, alam kiwari, jeung alam poe isu. Penting ieu urang ngumpul ngariung hempak merbayaksa
di ieu patempatan nungkulkeun diri ka bumi nanggahkeun rasa ka langit hayang ngahiji langit jeung bumi meh lembur subur kota Bagja masjid jeung diri ngahiji ilmu supaya ayana semu harta supaya ngawujud harti nyanding pamimpin ka rakyat pandita ajeg wiwaha ucap jeung lengkah sarua pitutur ngawujud subur ayat ngawujud kaadab ngahuleng naon ari pamimpin mapan kudu murwakanti kudu milosofi mengerti kabeh perkara kudu nyarita di kabeh zaman kudu nyarita di kabeh tingkatan ari ngahiji jeung maiji menyaritakeun Bang Emok benar teh ari urang dia kapusingna naon hiji utang renten can lunas benar teh salaki begerde kata tangah hari kapusing unggal tempat loba aya setiap jalma ge boga kapusing luyu jeung tingkatan hirup benar maiji kapusingna naon beas mahal benar hayang mencit hayamna kabur hayang mencit munding na lepas lalajo we ka diukot belah itu koprok belah dieu komprok cek aing teh kakara lalajo hiburan halus tapi keun bae dai rakyat mah kitu naon cenah rakyat mah kitu jadi lamun rakyat diomongen alus berarti pamimpin tugasna menerkeun rakyat meh teu ngaromong wae anu teu meunang mah pamimpin piomong nyeun kabijakan tuluyu jeung kahayang rahayat rakyat hayang puskesmas nyeun bangunan kantor gede jang maneh rakyat hayang sakola ka SMA sak bangkuna kurang kelasna saeutik apa nitah rakyat teh sakola ai sakolana teu disiapkeun kabeh dijieun jonasi kelas teu mahi ngantri we apan wajib belajar 12 tahun wajib belajar 8 tahun ai sakolana teu disiapkeun ngomong teknologi nyaritakeun abad digital ngurus budak asup ka SMA ge teu barisan jadi kudu kumaha teknologi abad digital teh kieu SD tercatat datana di dinas pendidikan sabaraha budak SD sabaraha budak SMP sabaraha budak SMA engke dihitung ti keur SD keneh berarti perlu SD sakieu SMP sakieu SMA na sakieu jumlah bangku SD jumlah bangku SMP jeung jumlah bangku SMA teh kudu sarua lamun hayang rakyat kabeh sakola lamun dibeda-beda berarti sia teu nyiapkeun fasilitas rakyat sakola leres teu hayang beres padidinya teh gampang mereskeunana Pak Prabowo jadi presiden aing nu ngurus Jawa Barat angus bener teu Ari Kang Dedi datang ka direk naon lain rek ngamanyakeun Pak Prabowo da dina 80%. Emang rek 120. Lain. Kuring mah dipiwaran ngabagjakeun urang dia ku bapak, tolong bahagiakan tetangga saya. Cer kitu. Biar dapat hiburan yang gratis. Ai manggil Sule pan ngaja sorangan mah iuran desa teu bisa. Bener teu? Manta kuring tadi nyarita ke Pak Kadesna, Pak Kades ieu teh hambalang bojong koneng kudu diruat sia teh unggal taun. Diruat naonna
diruat pamimpina, diruat rahayatna, neh mulih ka jatina, mulang ka asal. Ari mulih ka jati, mulang ka asal teh naon? Lain paeh sia teh. Di urang mah kabiasaan ban innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Parantos mulih ka jati, mulang ka asal. Udin bin Suwadma tadi subuh jam 4 denge ke naon sia teh icih meni garandeng teuing. Ieu diuk cenah iroh. Diuk cenah. Hayang nempo duda belah dieu teh. Aing masing gorowok ti tadi. Pane deui cenah abdi kerek 2 bulan haneut keneh. Ayo so diuk sia kada diuk etak bujur si Ece tong dikorobetan atau sina diuk. Kan aing nek nyarita ya. Hei kadenge kuring terek nyarita kieu. Hei pamimpin gera mulih ka jatina, gera mulang ka asalna. Hei urang Sunda gera balik ka aslina, gera mulang ka asal naon. Yuk urang balik ka diri urang sorangan. Oh geus belah ditu aing garek ngomong belah ditu. Hoi Jumat diuk Jumat. Hoi diuk. Tenang. Aing neangan ke majikaneun ge di dieu tenang. Oh mending racung kabeh. Nah, ece aku cicing heula ke sabun. Mending ngagorowo karana 2 kali jing we urut. Dieu kala dieu. Geus urang nyaritakeun, ari ngabodor mah ku Kang So jangan babari urang nyaritakeun filsafat hirup heula urang benerkeun ieu teh meh urang Bogor teh puseur daya pajajaran. Umeh urang Bogor teh teus jati kasilih ku juti, leutik ciri ingal tinggal ilang caran waya tinggal bugang na meh urang Bogor teh emasna teh diangkutan ku batur, batuna teh diangkutan batur. Meh urang Bogor teh imah nu aralusna asli ulang Bogor balikeun ka jati dirina sia teh. Ngerti? Cicing heula. Pamimpin Sunda tuh aing ya. Ya, dengekeun. Baheula mah aing ka Bogor teh sok diporo. Guys. Ya, balik ka jatina teh naon ieu teh? Balik ka alam asalna. Ari alam asal urang ti mana? Ti dieu. Ti lemah jeung cai ai lemahna teh di dieu. Taneuna ieu, caina ieu, panon poena ieu, anginna ieu. Kunaon Dede Mulia di ieu angin tiga gelembung kuring ieu resep geura tabrak aing ieu angin pek. Terus ieu asup angin daripada mending kene asup angin sia daripada eueuh angin belegug. Lamun asup angin berarti urang hirup. Lamun eueuh angin jadi lamun urang asup angin kene teu wawuh jeung apan cenah nyaksi ka Allah ai ka angin teu wawuh. Aing teh dianggap dukun ban. Kamari nelpon panitia, "Kang, naon? Hujan jam 5 di dieu. Naon urusanana jeung aing?" Enjing acara akang kade ulah hujan. Emang aing tuh kata tur hujan. Kade Kang enjing ulah hujan pepeujeuh ka akang. Kumaha keun hujan nu Gusti, raat nu Gusti. Nya urang nyarita we ka Gusti nyaritana kumaha? Kawrunya urang hambalang. Ieu teh kurang hiburan. Isuk kantong turun hujan meh barungah. Isuk geus beres acara der hujan deui kitu we. Benar? Nyarita. Irat hujan kudu ada di lain. Waktu nawe teu hujan. Nah, jadi kumaha? Jadi kudu apal kataneuhna nu kahiji taneuh. Puseur Sunda teh Pakuan Pajajaran. Di mana? Bogor. Kunaon puseur Sunda milih nu Bogor? Sabab ieu Bogor lemur makmur, dayeuh maneuh, Banyar Karang, Pamidangan, tanah nupang subur-suburna di tanah Sunda, Bogor. Sakali deui tanah nupang subur-suburna tanah Bogor.
mantake Pak Harto nyeun IPB, di Bogor nyeun Tapos, di Bogor tales rambutan kadu dengekeun heula eta teh Bogor CTKB. Di Bogor mah luar biasa. Di tempat aing mah sentul teh dihakan di dieu mah pake balap mobil. Bener teh? Bener teh? Nah, naon hartina kulantaran ieu puseur dayeuh Pajajaran kade ulah ngaguna sika taneuh Bogor. Aing nyarita ieu. Kade ulah ngaguna sika ngaruruksak ngarurujit ngancurkeun taneuh Bogor sia kaluhur teu sirungan kahanap teu akaran sia. Kumaha? Hei, karep jeung kabijakan ke kaharep Bogor benerkeun deui tata ruangna nu bener. Benerkeun deui gunungna kudu awian, lengkobna kudu balongan, lebakna kudu sawahan. Hei, di kampung adat belah ditu, hei, belah ditu, belah dieu, ulah dirurujit, ulah diruruksak sabab naon? Ieu tetenger kamakmuran Nusantara. Ngan urang Bogorna kudu saladar sia teh. Sadarna kumaha? Geura inget yen anjeun mengawasa di Bogor, yen anjeun seusiwi Pajajaran, yen anjeun kudu boga rasa jeung rumasa, yen anjeun kudu boga harga diri sing percaya anjeun turunan Pajajaran, turunan Siliwangi, anjeun boga martabat teu meunang nyembah-nyembah ka bangsa lian sia. Lamun anjeun nyembah-nyembah ka bangsa lian jati kasih dikujunti leutik leungit ciri ilang cara nu aya ugur bugangna sia ngaulah ka bangsa deungeun jadi kekeset bangsa deungeun balikeun sia ajaran Siliwangi sia. Ti ayeuna sia ai kakaruhun sia teu apal nu ngawangun Pajajaran ngawangun Bogor, ai karuhun batur ku sia dihormat-hormat sia jadi runtah di lembur sorangan sia. Ngarti? Molotot aing ngomong. Kunaon molotot? Kaancikan? Anjikan naon? Mau. Naon cenah? Lain mau, maung. Naon cenah? Maung. Saha maung teh? Maaing. Saha maaing teh Sunan Ambu. Saha Sunan Ambung teh indung narasa. Saha indung narasa teh tah nu entep dinu angen-angen sia, nu niruk dinu jajantu, nu ngacengjen dinu angen-angen, nu sumarambah dinu baya, nu ku anjeun sok dikiran unggal waktu, ku rasa karasana ngarti. Mantake urang Sunda, rajana teh Siliwangi, lambangna teh mah Ari maung kumaha cirina? Ari ciri maung tara alet-aletan sorangan. Mantake tulisan hiji oge mau. Ari ciri maung lamun keur ngintip pimangsaeun jeung dahareun sorangan lempang. Lamun geus kapanggih di dahar jempling teu ribut teu pamer teu pansos. Lamun hasil jempling, lamun gagal teu aral maung balik deui ka tempat pertapaanna. Sakali deui lamun maung turun gunung neangan dahareun berburu kata bahasa Indonesianya ketika dia sudah berburu mendapatkan mangsanya berhasil dia diam gagal pun dia diam balik deui ka partapaanana teu pansos eta teh mau anu sok recet naon bebek anu sok ngabere laon embe
Di Indonesia loba naon? Loba bebek jeung loba embe harayang jadi pamimpin recet. Mere hayam hiji ge postingna 7.777 kali. Ngerti? Di dia aya naon? Nitis. Kuring nyarita nitis. Aya turunan, aya katurunan. Ai turunan naon? Ari turunan teh disebutna aspek yang bersifat genetik, disebutna anak biologis. Bisa jadi anjeunna urang Bogor biologis turunan Pajajaran. Bogor eta biologis. Aya nu katurunan. Aya nu katurunan naon? Anu kasurupan. Aya nu kasurupan naon? Nu kaancikan. Aya nu kaancikan naon? Nu kaentepan. Aya nu kaentepan teh naon? Nu alam padang poe panjang negara tunjung sampurna. Nu cerik putih cerak hirang can bulan 14 jalan gede desa Sapuan. Saha eta teh? Nu wening ati leah mana. Nu naon eta teh? Cerik putih cerak herang. Eta mah kasurupan. Eta mah katurunan, lain turunan. Kulantaran katurunan kaentepan. Saha nu gaduh sepat eta? Anu jalmi mengpen buni dinu caam negrak bari teu katembong. Di mana linggihna? Tadi dinya di Lebak Cawene gitu. Cirina kumaha nu tadi? Ai Kang Dedi ka mana arahna? Hei, aing nyarita ieu. Kunaon Dedi Mulyadi pindah ka Gerindra? Berapa? Tuh, di ditu tuh, anu katitisan, anu gawena cicing tara loba nyarita, lamun barang bere tara diumumkeun ka mana, jempling tara dicari-caritakeun, eleh perang, cicing balik deui teu aral subaha, tetep nyeun kahadean, teu hayang dipuji, sangarana Prabowo Subianto. Aing nyarita ieu bener. Benar. Fakta. Ngajadikeun gubernurna jadi lawan politikna aral henteu. Ngajadikeun ieu jadi lawan politikna aral henteu. Prabowo eleh pemilihan presiden eureun nyeun kahadean henteu. Cicingna di hotel bintang 5 di Jakarta henteu. Cicingna di luar negeri henteu. Ngajentul tadi puncak Hambalang manekung kanu agung ngabrantang kanu kawasa Mujas Magic Kawang Didi. Osok gogorowokan aing nyumang muning, aing nyumang bestara cicing. Bener tuh. Jadi latar belakang naon aing pindah ka Gerindra ngadukung Prabowo. Aing Seusiwi Siliwangi turunan Pajajaran geus waktuna najerkeun adeg-adeg jalma nu sifat Siliwangi. Ngarti meureun. Surang dieu mah teh kudu dibabagan negeskeun ka saha ka urang Sunda kabeh kade ulah ka bobodo tenyo ka samaran tinggal nu lain di nya-nya nu nya di lain-lain orai ku sia di parehan orayan diingu dibeli di toko pamajikan nu kolot nu sia nya aku sia diceregeun yang ngoras sia dieret bener setuju bener setuju aing ngabejaan ka kades-kades benar tuh aing lamun aya kades keur susah nyalon kades nu kolot bebeakan ngabelaan geus jadi duit dana desa dipake nyanung cekek wae. Kamu tidak tahu ya bagaimana disakiti seorang wanita yang sudah dibesarkan. Ngerti? Ngerti? Kuring nyarita aing calon anggota dewan direne kabeh calon ti Gerindra ngabejaan nu jadi calon ti Gerindra tuturkeun pamimpinna teu pernah nganyerikeun pamajikan teu pernah nganyerikeun awewe kade para anggotana der jadi anggota dewan nambah pamajikanana lain Gerindra nu kitu setuju beres geus panjang teuing nyarita kade kade neng kade ilin pemajikan lain nyanyi kesini nyanyi ulah ningali ka aing saya kamera
Aduh, nyanyinya. Ya, malam hari ini kita berbagi kebahagiaan. Politik bukan ketegangan. Politik adalah hidup saling mencintai, mengasihi dan membahagiakan. Itulah politik yang berharisma. Itulah politik yang bermartabat. Itulah politik kebaikan, politik Rahman Rohim, politik Pajajaran, politik Siliwangi. Nges tinggalkan kebiasaan politik meuli kaos 30.000 dialutkeun make truk zaman Belanda begitu. Oke? Kita ini adalah buih, tapi ingin kita menghamparkan buih dari Hambalang sampai Istana Negara dan Istana Bogor menjadi permadani yang indah. Buih jadi permadani. Assalamualaikum Sampurasun. Kecamatan Babakan Mada, Kabupaten Bogor. Orang menyebutnya Bukit Hambalang. Dari hamparan ini terhampar sebuah harapan bahwa ke depan kita ingin pemimpin yang terbaik yang mencintai rakyatnya dengan hati, bukan hanya sebuah kepentingan. Di saat orang berkata pemimpin tanpa istri adalah tidak layak, presiden tanpa istri adalah tidak layak, saya katakan, apakah Deddy Mulyadi tanpa istri hari ini berhenti berbuat baik bagi rakyat? Apakah saya dengan tidak punya istri kemudian saya merugikan negara? Apakah dengan saya tidak punya istri kemudian saya merugikan rakyat secara luas? Anda lihat dalam setiap waktu Pak Prabowo tanpa istri, dia sendiri di Hambalang, dia menjadikan seluruh rakyatnya sebagai istrinya. Maka aliran air mengalir dalam setiap waktu, puluhan ribu sembako mengalir dalam setiap waktu, kambing sapi mengalir dalam setiap waktu, susu mengalir dalam setiap waktu, seluruh fasilitas sekolah diperbaiki, dan bukan hanya di sini, di berbagai daerah di seluruh Indonesia. Pertanyaannya adalah, kau akan memilih pemimpin yang mana? Memilih pemimpin yang menjadikan seluruh perempuan Indonesia sebagai istrinya dan dimuliakan dirinya, disiapkan jaminan kesehatannya, disiapkan jaminan hidupnya, disiapkan jaminan kesejahteraan dan hari tuanya? Atau kau hanya akan memilih pemimpin yang hanya menjadikan satu-satunya istri sebagai tempat dia untuk diistimewakan? Tidak, kita ingin memilih pemimpin yang menjadikan seluruh rakyat Indonesia sebagai istrinya, dicintai, diistimewakan, dan dimuliakan. Bray. Hari kamu teh geus ikut jeung urang sudah lama, anu dicintai oleh kamu siapa? Terpupuh maneh mah teu da. Tepuk tangan ya. Alhamdulillah. Sehat? Siap? Ingin terus tertawa? Hayang terus seuri? Oke? Oke, ini hadir ini calon anggota DPR RI nomor urut 2 ya Bu ya? Nomor urut 3 ya, tepuk tangan. Nah, tepuk tangan ya. Yang pecinta Deddy Mulyadi, dia ada saudara saya yang memfasilitasi saya bertemu Pak Prabowo, itu adalah suaminya Pak Sugiono. Tepuk tangan. Nah, ikutin nama lengkapnya saha? Saha? Ya, Marlin Maesarah, ya kan? Maesarah dalam disuna aya Maesaroh, aya Maemunah. Terus dulur urang ti Ciamis ge haladir, kade lain diunggul tuh sabeus ka dari ieu nya. Jeung ieu lain urang dia hungkul, urang mah mana ieu teh?
Ayo Kang Dedi breng ngabring ka dari bring. Wah, hebat aing sok mikirna ai sia ongkosna ti mana cai teh. Ari iuran ini Bu, yang teman-teman hadir di sini hadir berbagai daerah dan rata-rata mereka menggunakan bis sendiri, membiayai sendiri untuk hadir di tempat ini. Ya, Pak Prabowo teh ingin membahagiakan masyarakat, betul nggak? Ada satu calon menteri dia yang top, yang dia tugasnya adalah membuat masyarakat Indonesia bahagia. Coba Pak Menteri datang ke dia. Waduh, beres kayaknya Bapak kepilih ini nanti bulan Oktober dilantik kabinet nih. Cocok. Ya. Tadi kan saya udah ngomong, Pak Prabowo akan memilih satu menteri yang tugasnya membuat bahagia rakyat Indonesia. Membuat Ya. alhamdulillah. Wajah kamu cocok membahagiakan. ningali siapa tomboronyin kebijakan seri gini seri kamu. Iya. Hebat ya Pak. Iya. Saya mah aneh lihat kamu mah. Pak, tonggolan orang-orang Pak, saya juga aneh. Siapa banget teh lucu. Nah, apa? Seri tinggali siapa huntu tinggali kuat bolongpong gitu. Coba dia di angin. Sok aing mah kieu teh huntu tuh. Angin teh bentar kain sia gerak huntu gitu pun. Tong Pak. Ieu bisi ruksak. Naon sababna? Ngahuit Pak. Bisi sangka hatong. Waduh, kamu pakai baju. Iya Pak. Minta dong sama ibu. Ah, Baju baru dong. Iya, Bu. Iya, Yang Bu. sakunya 2 di depan. iya. Plus celana, plus sepatu. Iya siap Bu. Bu, iya Bu. Ukurannya dong, kasih tahu ukuran. Ini 33 Baju nomor berapa? L. Ya. Nah, terus ukuran kanjut seberapa kanjut? Kalau udah dijawab 40, jadi sedih kumaha 40 aja. Dapat tuh masih 40 tuh. Aduh, hang atuh sia teh kanjut teh cing atuh udah dihamur wae. Naon hambur naon hangre yo hiji. Dengekeun, kanjut sia hiji. Kan sia mah hamur. Begitu teh awewena teh. Teuing. Si Fahmi, Ayo. Mana? si Fahmi mah kawin tapi bujangan. Kawin tapi jangan. Beda jeung sia. Loh, aing Memeh kawin geus bajingan. itu Pak. Yuk, itu mah ban GGM Pak. Naon GGM? Hah? GGM Ganteng-ganteng mubazir. Ya urang ke pengadilan agama heuh. Lain aing ngagugat kade aing Ya. di Bogor mah geus sekaliwat. Nah, enggak. Kurang ditanya, datang belah dia salakina urang kuningan, anak 4. Aya amprok jeung urang di acara wayang kamari. Heeh. Suluntung tetangkep gabruk aing bapak abdi tasrana. Hah? Aing teh kumaha nu amprok di pengadilan teh apa? Anak 4 salakina urang kuningan eueuh bejana tinggalkeun. Ya Allah. Nu tanggung jawab sa? Manehna indung. Eta teh geus di pantai utara Jawa Barat geus loba pisan 17 anak 2 18 anak 3 kawin tinggalkeun kan nu tanggung jawab teh indungna jaba hutang kawin can kabayar nyapa nu kawin teh loba nu nyembang emok sih teh mantake saya waktu saya ketemu Pak Prabowo, Pak, problem rakyat Indonesia jangan ngikutin kata orang elit semua di Jakarta cek aing teh teu nyamun problem apa Pak Didi yang paling utama Bang Emok. Aku berjanji akan Silangganannya lain. iya dengekeun hang Ya. akibat lobarana eueuh salakina akibat banyak janda tidak ada suami yang bertanggung jawab Jawab. jadilah kemiskinan baru. Benar. Anaknya tidak sekolah, utang di mana-mana. Di mana-mana. Dan setelah saya teliti berdasarkan data di pengadilan, ternyata salah satunya adalah kamu. Atas dasar apa? Begini, Sok. ketika aku ke Subang, Subang. aing Subang ya kan. Aku masuk ke sebuah kampung, aku lihat data di desa. Ternyata engkau meninggalkan 1 janda dan 1 anak. Ya.
hiji pa eta hiji. Sebentar dulu. Hah? Aku sapari cinta ke Sukabumi. Coba. Masuk ke sebuah desa, saya lihat datanya, itu anak ohang dan itu janda yang ditinggalkan. Dua jeung eta mah. Aku lagi pergi ke Cimahi. Di situ juga ada satu anak dan satu janda yang kau tinggalkan. Tilu jeung eta mah. Aku pergi lagi ke Banjaran, Bandung. Di situ ada satu janda dan satu anak yang ditinggalkan. Opat jeung eta mah. Dan aku pergi ke Majalengka. Ternyata di sana kau rukun. Ternyata setelah aku hitung di Jawa Barat, kau punya 5 anak dari 5 istri. Eta hebatna aing teh. Ai sehebatna naon sia teh? Nya atuh mengembangkan keturunan. Tapi kau menyakiti banyak wanita. Maksudna kumaha? Apa ditinggalkan anak? Nya udah tanu. Ingat, laki-laki yang digugat jauh lebih terhormat daripada laki-laki yang menggugat. Aing mah heueuh pantesan nyaho lah. Mongko noncenan terhormat tidak. Oh, pantesan ari curhatna unggah poe. Ai curhat naon aing sia teh? Apa curhat saya? Eta Apa curhatnya? eta di hadapan anak kan di luhurna Prabowo presiden aing. Heeh. KDM Bapak aing. KDM bapak aing heula. KDM bapak aing. KDM Bapak aing. Prabowo presiden aing. Presiden aing. Gerindra partai aing. Heeh. Heeh, naon masalahna? Tanu jelaskan eta KDM uing ayeuna mah karena nyaho. Naon sia KDM? Naon masalahna? Dia mau Naon sia masalahna? KDM teh singkatan panan. Nya singkatan. Singkatan. Naon kitu sia KDM masalahna? teh Kang Duda Merana. Sini. Bukan Kang Duda Merana. Hah? Kang Duda Mulia. Karena dengan jadi duda tiap hari saya ngasih duit buat para janda. Oh. Dan ingat, duda adalah manusia terdepan di Indonesia. Sebentar lagi kita akan punya presiden duda, gubernur duda, Oh iya. dan akan menjadikan wanita Indonesia sebagai ibu negara semuanya. Daripada sia ninggalkeun pamajikan salima-lima terus nyen reunian di Majalengka. Lu penting mata para saya. Abi mah selfie weh. Teu parasa teh ayeuna Tuh, sampai ke kaki wari aya teleponan. sia cerai kunaon? Hah? Cerai kunaon? Eta mah akibat salah taktik. Sia cerai kunaon? Apaan kieu ya? Heeh. Apaan cari? Apaan sia teh jeung pamajikan teu pasea tapi kali 5 kali ganti. Aisyah cerai naon masalahna? Dari Ekonomi, itu tuh naon ekonomi biasa. selingkuh. Itu. Siapa pernah jadi duda tuh? Tuh. Nah, istri harti. 5 kali kawin can pernah jadi duda, sekali-kali acan berarti sia meme cerai geus kawin deui. Lu penting mah geus kapangi tengah bohong. Aya kawin deui, muhun, geus beres. 5 kali sia teh. Hah? 5 kali. Alhamdulillah. Geuning sia kudu naina teh kawin deui. Hah? Hah? Berarti nyarek itu wae. Berarti nyaho nu ka tukang salah. Hah? Geus ka tukang salah. Masuk ke tukang salah? Geus nu ka tukangkeun berarti nyaho maneh salah. Tuh. Tidak bisa. Dengekeun. Pak Prabowo ganteng, ngomongkeun ngorana. Mohon. Wajar. Tapi ingat, ketampanan dia, jenderal dia, kekayaan dia tidak menjadikan dia mencari banyak wanita untuk dinikahi dan disakiti. Mending kene milih pemimpin yang tidak punya istri daripada memilih pemimpin yang banyak istri. Balik nangke salu rek nyalon aing mah. Ya hak aing mah ya, kabayang. Ya. Si kabeh rakyat ya, kabeh urang ya, urang Bojong Koneng, urang Bogor, urang Babakan Madang, pokoknya urang rupa-rupa di daerah kabeh.
Begitu datang sia seuri kabeh. Aing kabayang pamajikan sia lamun keur nangkara. Sia ngadomang ka luhur apa teu ngabarakata? Justru eta jadi masalah. Pan baheula jadi Kebanyakan saya kena karak lagi geus buka. Geus buka tata ranjang sia ngadomang. Bari kitu pamajikan sia teh cara ketek seuring. Teh sia beungeut tapi kaseurieun. dan itu patok itu. Masalahna kunaon? Jadi salila rumah tangga mah. Saya rumah tangga biasa lamun rek sare bareng teh sok di bareng mah. Jadi sia salila jeung pamajikan kalau sebelum tidur listriknya dimatikan. Bener. Kenapa listriknya dimatikan? Ya supaya adem Pak. Oh meh banget mana teka tinggali? Ya nyantil mah eta lah gitu. Jadi biasa ngan para bakal dia berenang kado penasaran. Pokoknya cenah abdi mun pona hoyong dihurungkeun. lampu hurufnya. Cite entong maksa baju gitu cetrek kana saklar. Oh terus? Kana saklar. Padahal itu kakak tuh minta cerai suka. Jadi pamajikan sia teh minta cerai gara-gara sia. Heeh. Katingali beungeutna goreng waktu sare. Heeh, pacar kata, alah aya kumang. Aku punya penyanyi. Oh iya. Pak, Siapa dong? Udin. Udin. Naya, Han, buktikan kamu seorang playboy sejati. Bisa merayu wanita cantik dan mendapatkannya. Buktikan. Nggak, boleh. Naya. Aduh, sapa dong, sapa. Neng. Aing kita sok asa ngora deui teh. Ningali neng teh meni asa kumaha jog hayang we. Ningali meni bersih gitu banget. Heeh. Sudah begitu. Dia na aya kotoran dia di dia. Kebersihan karuna wewe. Rusak penyanyi aing. Tuh. Ajak ke nyanyi. Hah? Ya, dengekeun nya. Si ieu baju transferan ti aing. Minyak wangi transferan ti aing. Lulur di salon ti aing. Krim bat ti aing. Pedicure pedicure ti aing. Nah nu nyabakan sia. Saha nu nyabak jeung saha nu nungtun. Ari leungeun urang laki ieu. Ari nya pamanake manehna. Aing ge babarengan jeung manehna geus lila teu wani siga sia nyabak gado. Hah? Nah, pira ge gado. Ayang moy. Cie. Geus lila teu nyabak gado. Biasa hang pencitraan aing mah. Aduh ya Allah ya Rabb. Ayang aing ge sebenarnya mah. Ada teu wani sia teh. Lalaki mah nohor mah teu ningali kieu. Teu wani aing puasa geus sopan. Aduh ya Allah. Aduh aing mah siapa aduh wani. Ayo. Naon? Kan. Yang geus atuh kawin ku maneh lah. Hah? Kawin ku maneh baik. Kawin ku maneh. Baik tuh. Untuk naik awas. Sok atuh. Ohang makan boleh wajahnya Pak Burantak. Ya. Tapi kan suaranya tertuju pada satu tujuan yang mulia. Aduh.
Beta ka aing kos kalaleur be. Suka teh laler. Oh maneh. Eta mane ka itu ka dieu nipu sia teh. Ibu naon? Nipu naon? Mane mere tikot bioskop ka urang, sakeluarga ku aing dibawa. Heeh. Aing pas datang asup mending disoekeun sia. Tak tololna sieun teh kitu. Nipu sia teh. Atuh nya heueuh. Ari Anton ya Allah. Upami aya karcis Heeh. di pasien pas kalebat teh pasti disoekeun heula. Sia mah aneh. Disoekeun, mah disoekeun. Kan deui we. Ai sia lieur. Lain sia lieur berarti mana teh nipu eta tiket teh payuh berarti aya disoekeun. Mana? Nah, atuh mi sok pusing aing mah. Sok pusing. Dilengekeun. Nah, situ urusan tiket bioskop. Tiket bioskop Disesuaikan. Disesuaikan. Minta ke Kang Irfan. Wah ya Kang. Aya minta 10 tiket deui. Tuh. Siap. Kang abi nyungkeun tapi kudu payu ieu mah dibikin disesuaikan disesuaikan. Nges kitu kuduna sateh. Belah-belah ayo mana tadi jeung tina naon sih? Geus sarua sih Kang mane mah kijing dijieun naon mun erek aing nanya eta beungeut dijieun tinu karet. Tuh. Nah, karetnya sarua tina kulit teh. Kulit. Cukup payu eta. Kang, baju halus. Halus? Halus. Sepatu halus. Oh. Urusan tiket bioskop ribut. Waduh. Datang Ribut dua kumaha apa da ngerakeun atuh urang teh. Asup disoekeun, asup disoekeun. Lain kumaha. Lain nyeplokan manis ya teh. Itu nu gering ya itu Kang. Kunaon dia datang-datang nu gering? Yenu halus nu halus. Pidakur bapak mah. Oh, Aya ritual heula. Anger. ai mik disembah sia teh. Tah, eta aya. Masuk. Mana sorangan nu ngetrok na Oh, oge suatu nu ketrok panto. Lain ketrok. Lain datang. Aduh, beli dangdanan eta mik kitu. Eta dangdanan. Tiris. Angin menggelebuk. Ya Allah. Mana emang make jaket, make ieu. Pan poe ieu teh Hari Batik Nasional. Urang make batik kudu mika cinta mika nyaah kana budaya urang sorangan sabab lamun urang teu cinta kana budayana pasti bakal hancur nagarana. Waduh. Saudara-saudara dimanapun kalian berada, mari kita colok panon Kang Dedi. Ini sudah panon kamarna. Hah? Kamar. Oh nya, gamarna. Oh, paling. Oh, jadi colok panona. Apa eta mah istilah tuh mana teh? Istilah ku Itu nya. cing nu pantas aduh aing. Aing dandanan siga nu teu hayang rumah tangga deui. Penyapa. Ulah mamawatan nu kita ulah ngomong nu kitu lah. Siga nu teu hayang rumah tangga deui. Eta tinggali meni oh kapantesan eta oh teu hayang rumah tangga. Ah, bosen. Oke. Bosen. Bosen aing. Bosen. Hari kitu-kitu keneh mah. Oh, hayang kumaha makanya gitu-gitu kan. Urang mah nu sederhana we tapi nyaahna teh tulus. Aduh. Nah, gitu. Iya ge nu nyaah tulus ka urang. Ya, tulus. Heeh. Kurang teh sampeurkeun nya. Sabarkeun. Ai heuk teh geus nini-nini. Bukan bae atuh. Kumaha cepat dia. Oke teu nanaon ini. Nya teh naon tapi ieu lanyet mah keur naon sia teh atuh. Nya teuing atuh. Si ieu mah beuki kan lainnya oke. Ento emang. Ah, henteu sia. Eta mah kacolongan. Kacolongan kumaha jeung kacolongan. Oh, urangna dipaksa. Dipaksa kumaha? Dipaksa disedekeun. Bisa dekon gitu. Oh, Terus cek maneh kumaha? moal. Hah?
Dedetkeun gitu. Moal. Dedetkeun deui. Moal. Dedetkeun deui. Di moal-moal. Oke gini kan. Eta mah hayang maneh. Lain eta mah teu kahaja. Punya teu kahaja sia. Urang mah hari tare ka Cirebon nya Heeh. naik angkot urang teh. Heeh. Naik ke Cicingnya. Dulu urang teh nunutan. Meureun aya ibu-ibu eta nya make rok mana teh. Heeh. Sok da cicing di lawang angkot. Ya. Itu eta cenah calik nu payun Cari kembali ke dekat tingali. Nu payun calik gitu nu payun calik. Baik. Itu. Oh, Cengiluan deh. Refleks urang. Eta punten anu payun calik. Tah gitu. sok kela ulah cenah calik kela. Sok Bapak calik cenah tah nyarana kursi teu. Teu. Tah Ya, gitu. sok calik. Tartib. Oh, tartib Tenang. urang. Tenang ya hiburan sampaikan ka saat can adan awal. Tenang. Wah iya Nah, teh. gitu. Nya. Tos terserali Atos. atau cekap. Gap. Oke, Ya. terus gitu mah. Terus kumaha terus? Eta ning nanten. Hah? Diangkot eta diangkot. Angkot, naik angkot ke Cirebon, elep lain angkot. Elep. Elep. Aya ibu-ibu Oh. cicing dina lawang panto, Terus? pakai rok mana teh. Heeh. Oh, ari panto angkot muka, Heeh. nggelebuk pan. Urang teh keur sarek ya. Cinta stop. Nah. Sebentar geus nepi Cirebon dah. Bau terasi. Ayo teh can nepi. Ayo teh karek nepi Cicalengka. Heeh. Mereka ibu-ibu mun make rok ulah di sisi panto. Ulah. Bahaya. Itu orang dikusrukeun ku supir. Jeung kenek gitu. Padahal ke Cirebon mulai nepi. Nya. Da geus bauna bau Cirebon. Ya. Manton ya dalam memperingati Hari Batik Nasional. Hari Batik Nasional. Nah, Hari Batik Nasional makan penuh dengan budak. Naon ieu? Balon, ayo balon. Urang eta teh Balon, balon atuh. urang eta tadi ningalian naon eta. Balon. Awas. Teu nyaho aing jago silat ieu mah. Ieu mah kiriman ieu mah. Kiriman.